Alhamdulillahirabbil alamin hamdan katsiran thayyiban mubarakan fi kama yuhibbuhu wa yardahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya wa la rasula ba'dahu amma ba'd. Ikhwatul iman rahimakumullah. Alhamdulillah, pada kesempatan malam hari ini Allah Subhanahu wa taala masih berikan kita kesempatan untuk bisa bertemu, bermuwajahah insyaallah dalam satu haflah yang mengundang berkah rahmat maghfirah Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan datangnya kita ke majelis ini, ke masjid tercinta ini, Allah catat sebagai amal sholih dan berbuat pahala berlimpah. Ikhwatul iman rahimakumullah, untuk malam hari ini melanjutkan pembahasan tentang sirah nabawiyah. Belum masuk kepada sejarah kelahiran Rasul, masih tentang sejarah bangsa Arab. Di mana di bulan kemarin kita sudah bahas bahwa bangsa Arab ini merupakan bangsa yang memiliki sejarah panjang. Jadi asal mula bangsa Arab itu ada 3. Ada bangsa Arab Ba'idah, bangsa Arab Aribah, ada juga Arab Musta'ribah. Arab Ba'idah adalah bangsa Arab yang sudah lama punah karena Allah Subhanahu wa taala binasakan mereka. Salah satunya adalah kaum Ad dan kaum Samud. Kaum Samud itu merupakan kaum yang bisa membuat bangunan-bangunan mewah, megah, memahat batu yang begitu keras menjadi sebuah bangunan rumah. Dan dari situlah muncul kesombongan dari mereka, sehingga Allah Subhanahu wa taala kirimkan angin topan yang bertiup selama 7 hari 7 malam, sehingga isi perut dari orang-orang bangsa kaum Samud tersebut keluar. Hari ke-7 beres, tinggal lepak gitu, raragrag di langit teh siga tangkal anu kopong. Nah, yang kedua Arab Aribah, Ba'idah Aribah. Arab Aribah adalah orang-orang Arab keturunan kaum Saba. Itu sampai Rasulullah SAW diutus, bahkan hijrah ke Madinah, itu masih ada yang dikenal dengan suku, salah satunya suku Aus Khadraj dan Khadraj, yang mengungsi dari negeri Sabah karena bendungan Sadu Ba'arib itu jebol, dan mereka tinggal di pinggiran kota Yaman, di pinggiran Yaman, ataupun masuk ke kota Yastrib atau nanti disebut dengan Madinah. Nah, yang terakhir adalah Arab Musta'ribah. Ini adalah orang-orang Arab keturunan dari Ismail alaihissalam. Dimana kemarin juga kita bahas dulu. Nah, ini untuk membahas tentang keturunan Arab Musta'ribah, berarti kita bahas dulu tentang sejarah Nabi Ibrahim. Kemarin sudah dibahas tentang bagaimana Nabi Ibrahim hijrah dari Babylon menuju Palestina, lalu singgah dulu ke Haran. Haran itu salah satu tempat di Turki untuk menunjukkan kepada saudaranya, yaitu sepupunya, yaitu Nabi Lut, bahwa ini adalah tempat nanti engkau akan berdakwah. Nah, siga barudak ieu duaan ti NTT ka RKM heula, terus dititipkeun lah ka dieu, taberes ti dieu engke ka mana deui. Nah, gitu kapungkur teh Nabi Ibrahim mengenalkan peta dakwah kepada Nabi Lut dengan mengikut sertakan hijrah dari Babylon di Irak ke Palestina, di Palestina ke Haran heula. Nah, terus ke Palestina deui. Nah, ketika di Palestina Nabi Lut disuruh untuk datang ke Haran, nama daerah dari sekitar Turki. Lalu Nabi Ibrahim ke Mesir. Nah, pernah ke Mesir, ke Palestina, terus ke Mesir. Di Mesir, nah, terjadilah peristiwa Siti Hajar digoda oleh Raja Mesir, sehingga diberikan hadiah Siti Hajar, Siti Sarah, artinya karena raja tersebut
sangat menyukai dan mencintai Siti Sarah, tetapi tidak bisa disentuh sama sekali, sehingga raja tersebut menyatakan, aku pada waktu ini akan mendatangi setan, bukan mendatangi manusia. Sabab ketika badai nyabak, ngagerebeg. Nah, kembali lagi Nabi Ibrahim ke Palestina. Nah, dari situ mulailah nanti ketika Nabi Ibrahim di Palestina, di umur 8, menginjak umur 86 tahun, di umur 85 tahun, karena dalam kitab Qasasul Anbiya disebutkan bahwa Nabi Ismail itu dilahirkan oleh Siti Hajar ketika Nabi Ibrahim berumur 86 tahun. Berarti Nabi Ibrahim menikah dengan Siti Hajar ketika umur di bawah 86, mungkin 85, mungkin 84, antara 84-85. Mengapa menikahi Siti Hajar? Dikarenakan selama kurun waktu puluhan tahun tersebut sudah tua batipannya. Bapak gak enak, seberapa Yusuf teh? 60. Tapi itu juga putu seberiji hiji. Nabi Ibrahim 80 tahun can gaduh budak hiji acan gitu. Maka ada kekhawatiran dari Siti Sarah. Nah, istrinya yang khawatir gitu. Kalaulah Nabi Ibrahim ini tidak mempunyai keturunan, maka dakwahnya terhenti. Nah, diusulkanlah gitu kepada Nabi Ibrahim, Kang, bahasa nama tikah weh eta Siti Hajar, mudah-mudahan ti Siti Hajar mah kenging turunan gitu. Nah, dalam hal ini ada satu kisah yang cukup lengkap ketika Nabi Ibrahim setelah menikah dengan Siti Hajar sampai Ismail itu nanti beranjak remaja, itu diriwayatkan dalam kitab Sahih Bukhari ya. Sahih Bukhari dina hadis yang meriwayatkan tentang para nabi gitu. Hadis nomor 3113. Jadi di hadis nomor 3113 bab tentang riwayat yang mengisahkan para nabi itu secara lumayan terperinci mengisahkan tentang bagaimana Nabi Ibrahim hijrah dari Palestina ke Mekah. Nah, pada umur 86 tahun lahirlah Ismail karena dari doa Nabi Ibrahim, Rabbi habli minas solihin. Maka dengarlah gitu. Maka lahirlah Nabi Ismail setelah Nabi Ibrahim berdoa seperti itu. Maka setahun kemudian atau 9 bulan kemudian lahirlah Nabi Ismail. Ismail itu arti katanya Ismail, Allah mendengar apa? Mendengar doa Nabi Ibrahim. Ternyata ketika dilahirkan Nabi Ismail, maka Jibril menyatakan bahwa dari Ismail ini akan muncul 12 keturunan yang akan menjadi pemimpin. Dina hadis nusanes oge Rasulullah menyebatkan yakunu isna asyara amiran gitu. Akan datang atau akan lahir gitu. 12 amir. Faqala kalimatan lam isma'ha. Terasa Rasul teh nyarios tapi teu kadangu ceuk para sahabat teh. Nyebatkeun we bakal muncul atau bakal jadi 12 amir. Faqala terus saya nganggerenyem teu kadangu tah ku para sahabat naon nu dicaroskeun ku Rasul teh. Faqala abi, maka berkatalah bapakku, bapak siapa? Bapak Samurah, Jabir bin Samurah. Samurah nanyarosna, innahu qala kulhum min Quraisy. Ieu mah nerangkeun bahwa engke saparantos nabi bakal aya 12 pemimpin ti kaum Quraisy. Tah ka Nabi Ibrahim ge sami. Saur Jibril, engke keturunan Ismail bakal jadi 12 suku, 12 pemimpin ti Nabi Ismail. Tangan ieu teh hadis ieu kisah Nabi Ibrahim, hadis Nabi Muhammad
ia diangge ku orang-orang Syiah tentang sekte Syiah Isna Asyarah. Syiah 12 imam. Jadi pan Syiah teh anu naon disebutna kafir pisan mah gitu, anu memang Syiah garis keras. Ada dua sekarang, Syiah Rafidhah dan Syiah Isna Asyar. Tah Syiah Isna Asyar ngarujuk karena hadis ieu, padahal maksad Rasul mah sadana ti kaum Quraisy termasuk Abu Bakar, Umar, Utsman gitu. Ali pas opat tah khalifah. Karituna saur Ibnu Katsir sebagian dari dinasti Umayyah, sebagian dari dinasti Abbasiyah gitu. Nah, dalam hadis lajeng panginten saatos ieu lahir di Ismail, ternyata Siti Sarah cemburu, Bu. Ya, cemburu Siti Sarah teh. Saat waratosna Nabi nikah sareng Siti Hajar, telas gaduh Ismail, cemburu. Sami adanya Siti Sarah ge jalmi punya perasaan. Ongkoh cenanya nawarkeun pirang ditikah, tapi terus ditikah dan manusiawi atuh. Ya, nu tadina kanyaah dengan ka Siti Sarah unggul, ayeuna kedah kaduaan, bahkan itu mah tos tiasa gaduh budak. Nah, maka dina hadisna panjang pisan hadisna bu eta. Hiji-hijina hadis anu nerangkeun kejadian naon hijrahna Nabi Ibrahim ka Mekah sampai Ismail rada ageng, ieu ngan aya dina kitab Sahih Bukhari hungkul. Satu-satunya hadis tersebut yang cukup detail. Hadisna katampi ti Ibnu Abbas radhiyallahu an. Saranjeunna awwala mattakhadhan nisa'u al-mintaqa min kibali ummi Ismail. Oh. Wanita pertama yang memakai ikat pinggang. Jadi istri anu pertama kali ngangge beubeur teh ibunda Ismail. Nyata Siti Hajar. Ummi Ismail ittakhadat mintaqan. Ummi Ismail. Jadi awwala ma takhadan nisa'u mintaqa min kibali ummi Ismail. Wanita pertama yang memakai ikat pinggang itu adalah ibunda Ismail, yaitu Siti Hajar. Janten nu ngangge beubeur pertama kali ikat pinggangnya ada nama kapungan teh cara beubeur. Jadi nu sok ngangge ikat dina cangkengna nu pertama kali ngalakukeun teh Siti Hajar. Stagen. Nah, tapi san stagen Bu ieu mah. Janten misalkan aya ikat biasa, kangge ngikat naon? Ngikat acukna, punten kawi dikeun. Misalkan apa ngangge gamis ka handap. Tah sieuna teh diangsladkeun kieu, terus ditalikeun, ditalian. Supados naon? Supados teu ngagapuy. Janten dari kapungkur Siti Hajar angguanana ngagapuy ka handap lugikeun ka nyapu jalan. Sadayana nyapu jalan. Kangge naon cenah? Ittakhadha min taqan litughaffi asaraha ala sarah. Supaya jejaknya tidak dikenali Sarah. Jadi ku sabab Siti Sarah teh cemburu, nah, miwarang ka Nabi Ibrahim namina ketimburuannya kita dipiwarang we angkat tah supados teu katingali jejakna gitu, teu kacium jejakna ku Siti Sarah nya diangkat we meh teu katingali oh ieu teh geus ini atau acan gitu. Tah eta Siti Hajar tah nu awalna gitu. Ya mun kemah ditaroskeun saha pan kami atasnya terang saha anu pertama kali ngalaksanakeun ulang tahun nyata Semiramis. Semiramis teh ibuna Namruz. Janten anu sok ulang tahun mah ngalaksanakeun sunah Namruz. Nah, etanya gitu. Yang suka ulang tahun itu melaksanakan sunah Namruz. Namina Semiramis. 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 Nah, namina anehnya ada nami kapungkurnya bunya Semiramis. Ibu Namruz sekaligus istrinya. Ibu kandung sekaligus istri. Semiramis teh. Urang lajengkeun. Summaja biha Ibrahim wa bi ibnaiha Ismail wa hiya turdihu hatta wada'ahuma indal baiti
inda zarhatin fauqa zamzam. Atas setelah itu Nabi Ibrahim membawa, kemudian datang Ibrahim gitu. Wabi ibnaha Ismail gitu. Siti Sarah membawa Siti Hajar dan Ismail yang masih disusuinya. Lalu diletakkanlah, disimpan di sebuah lembah yang tidak ada kehidupan. Dina ayat Quran mah inda baitikal muharram fi wadi zizar'in, tanpa tidak ada tumbuhan yang bisa hidup di sana gitu. Fauqa zamzam, di atas zamzam, tapi zamzamnya tacan aya gitu. Tapi Nabi Ibrahim nyimpen lah ke Rasulullah teh gitu, disimpen daku margi waktu sarita matos aya sumur zamzam teh tadi lebahkeun tah. Nabi Ibrahim nyimpen Ismail teh tadi di luhureun sumur zamzam, tapi kapungkur mah teu acan aya gitu, tandus we gitu. Terus we disimpen di pasien perbekalan gitu. Di pasien perbekalan teh naon? Hiji gitu. Wa wada'a indahuma jiroban fihi tamrun, di pasien sakarung, karung lagi mal karung 50 kilo, sakarungan panggilnya sakarung alit korma. Wasiqoan fihi maun, teras di pasien kendi gentong alit gitu. Anu dilebatna aya cai, tah ieu persediaana ieu korma tah sakarung sakeresek mun aya nama kangge tuang leueut misalkan sadinteneun atau dua dinteneun mah. Da moal mungkin waktu saya Nabi Ibrahim nyandak tuangan satauneun gitu. Hese gitu saharitaeun we gitu, sabrakaneun tah ieu kormana, ieu caina. Ku urang ge berenangnya kaya muat. Jol ditinggalkeun ya. Summa qafa Ibrahim. Terus ditinggalkeun gitu. Mun ibu dikitukeun kumaha ka si bapak, tinggalkeun we. Tah ieu cenah Bu, beasna sakarung. Nah, atawa tong beasnya, beas mah moal tiasa dituang. Tah ieu sanguna saboboko, ieu caina sateko, baparek ini tilanya satauneun. Amah mah di dieu we gitu tah. Cek urang teh gelo ieu salaki teh cenah kieu pisan. Tapi naon disebutkeun ku ditaros gitu nya. Ku Siti Hajar teh gitu. Ya Ibrahim aina tadhabu wa tatrukuna bihadzal wadi alladzi laisa fihi insun wala syai'un. Ibrahim reka mana? Mau kemana engkau? Engkau meninggalkan kami berdua di tempat ini yang tidak ada manusia satupun, teka tingali irung-irung nacan batang hidungnya sekalipun gitu. Wala syai'un, dan tidak ada sesuatu pun. Jelema eueuh cenah. Tong boro jelema cenah. Satoge teu aya nu kersa dinya keur mah panas gitu. Tong ditinggali ayeuna nya. Ayeuna mah cenah di Arab Saudi teh tiap tahun ada fenomena hujan sampai banjir. Jadi tiap tahun mah aya we nu hejo teh. Kapung robor-robor nu hejo gitu. Panasnya mentrang-mentring. Di urang wae ayeuna di Indonesia lamun nuju Sumhalodo gitu. Panasna teh panas pisan. Di NTT ya itu lebih panas dari sini kan, kalau misalnya lebih panas gitu di NTT dari itu teh sampai 3 kali Siti Sarah teh naroskeun siga kitu teu aya weleh eta Nabi Ibrahim teu ngawaler tulus we ngungkug gitu. Terus we ditaros nuka terakhir mah faqalat lahu Allahul ladzi amaraka bihadza. Nah, ieu teh perintah Allah. Tah, terakhir mah terusna kitu. Terus we caur Nabi Ibrahim, "Na'am, nya cenah teh perintah Allah." Walaupun nu janten wasilahna Siti Sarah timburu gitu. Tapi ku Allah teh sok we ungsikeun ngan eta teh ngungsikeunna kanu tempat hara-haraeun. Tapi da jalma nu iman mah nya da parentah lakukeun we gitu Nabi Ibrahim mah
Da yakin naon, da ieu mah perintah Allah, pasti Allah masihan aya hikmah. Qalat, nah ieu luar biasanya Siti Hajar. Luar biasanya Ibrahim mendidik tauhid dari Siti Hajar. Padahal Siti Hajar itu dulunya pembantu atau keluarga kerajaan. Sebetulnya dalam kitab Sirah Nabawiyah ini bahwa Siti Hajar itu adalah anak dari raja Mesir tersebut. Gitu. Jeung agama nage, agama Mesir itu adalah dulu itu adalah agama penyembah bintang, penyembah binatang, penyembah tumbuhan. Naon disebutnya animisme, ya. Animisme. Terus ku Nabi Ibrahim ditarbiyah bahwa Tuhan semesta alam adalah Allah Subhanahu wa taala. Tapi eta ku tarbiyah Ibrahim anu ngan sakedap sebetulna mah. Henteu sampai puluhan tahun. Nyaresna naon? Idzan la yudayyuna gitu. Ai kitu mah cenah sok weh mangkat da kami da Allah mah moal mungkin melantarkan kami di dieu duaan. Jadi betul-betul yakin Nabi Ibrahim yakin nyimpen Siti Hajar di dinya ketika Siti Hajar nyebatkeun ieu teh perintah Allah leres nyatu ai kitu mah sok weh cenah. Gitu. Allah mah moal cicing gitu. Summa raja'at fantalaqa Ibrahim hatta idza kana indas saniyati haitsu la yarawnahu. Trasena wa yurang ngungkuk ge angka dugikeun ka teu katingali tah. Siti Hajar teu ningali Ibrahim teu katingali datos tebih teh gitu. Tayarawna istaqbala biwajihi albaita summa da'a biha ulail kalimat. Tras we cenah pangu angkat nonggongan Ka'bah tos tebih ku Siti Hajar teu katingali jeung Nabi Ibrahim teu ningali teu tiasa ningali Siti Hajar malik we ka Ka'bah teras ngadoa wa rafa'a yadaihi lalu mengangkat tangannya faqala rabbi inni askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzi zar'in sesungguhnya aku menyimpan zuriyahku anak dan keturunanku, anak istriku biwadin ghairi dzar'in dalam satu lembah yang tidak ada kehidupan di dalamnya. Inda baitikal muharram di samping rumahmu yang dihormati hatta balagha yashkurun. Nah, eta disebutkan hatta balagha yashkurun teh karena ayat Quran gitu. Dino kamari disebutkan Nabi Ibrahim nyuhunkeun supaya tetap ngalaksanakeun eta Siti Hajar sareng Ismail teh ngalaksanakeun salat supaya bersyukur jeung nyuhunkeun supaya eta Siti Hajar jeung Ismail dipikanyaah ku jalmi dipaparin rezeki tina buah-buahan. Secara logika ieu doa teh siga teu masuk akal. Kumaha jalmi bakal nyaah ka eta jalmi duaan hara-haraeun kitu gitu. Kumaha bakal aya buah-buahan gitu. Tong boro buah-buahan kaktus kita harita mah can aya gitu. Tapi daya tanya namina namina teh nabi mah apal gitu. Bahwa Allah Subhanahu wa taala pasti bakal maparin jalan anu langkung. Wa ja'alat ummu Ismail turdi'u Ismail tras weh tas kita teh cenah gitu. Enggak apa-apa pakai bahasa Sunda ya. Nanti translatornya sama Ramdan. Nah, wajangat ummu Ismail tardi'u Ismail. Lalu Siti Hajar setelah Ibrahim pergi lalu kembali menyusui Ismail. Ya kan busuinya masih kene sok nyusu Ismail nak. Oroke nih. Wa tashrabu min dzalikal ma. Lalu minum dari air yang tadi diberikan oleh Ibrahim. Hatta idza nafidha ma fis siqai sampai air yang dalam kendi tadi teh dina gentong tadi nu ali teh seep habis tak tersisa atisat maka Siti Hajar merasa haus wa atisha ibnuha dan begitupun Ismail ibuna haus nya pasti kabudak nage haus. Karena apa? Karena tidak ada asupan makanan minuman yang masuk, maka tidak ada yang bisa dikeluarkan.
Wa ja'alat tanzuru ilaihi yatalawwa aw qala yatalabbat. Maka Ismail meronta-ronta. Nah, biasa budaknya lamun misalkan lapar, tah sok kejetan, bahkan dia disebatkan teh sampai berguling-guling. Sabab naon? Ku haus-hausna. Gitu. Terus ya cerita anu disebatkan bahwa Siti Hajar dari situ mulai berlari. Gitu. Fawajadat as-Sofa, maka dia mendapati bukit Sofa, aqrabu jabalin, sebuah bukit yang dekat. Naik ke bukit Sofa. Untuk apa? Untuk mencari ada air tidak. Padang pasir mah kitunya. Saat bukit Sofa teh pamit telepat sebelah selatan Ka'bah. Bukit Marwah sebelah utara Ka'bah. Gitu. Nah, Ka'bah teh di tengah-tengah kieu. Sofa di dia, Marwah paling itu. Nah, Marwah engke kapayuna bakal janten di bawah bukit Marwah itu rumah Siti Khadijah yang nanti akan ditempati oleh Nabi Muhammad. Gitu. Yaliha faqamat alaihi summa istaqbalatal wadiya tanzuru hal taro ahadan. Nah, itu milarian gitu, tingali di luhur, turun ke handap, bisi aya jalmi gitu. Falam taro ahadan fahabatot minas sofa hatta idza balagatil wadi rafa'at tarafahu diraiha summa sa'at sa'yal insu. Janten ti sofa ka Marwa terus we kitu ningali ti sofa teu aya turun naik ka Marwa tingali teu aya turun sampai sa Rasulullah summa sa'at sa'yal insan. Tah nu kitu cenah ayeuna jadi ibadah sa'i kangge umat Islam teh. Hatta jawazatil wadi summa atatil Marwah. Nah, terus gitu. Faqamat alaihi wa nadharat hal taro ahadan. Ya, terus bolak-balik gitu. Sofa Marwah. Qala Ibnu Abbas qala Nabi sallallahu alaihi wasallam fadzalika sa'yun nas bainahuma falam asyrafat 'alal Marwah sami'at sautan. Nalika terakhir di Marwah gitu. Ngadangu sora. Jadi pas waktu bolak-balik Sofa ka Marwah hiji balik 2 sampai pas katilu nuju di Marwah ngadangu sora ujug-ujug gitu. Ieu teh ongkoh teu aya jalmi tapi jol aya sora cenah. Faqalat sah gitu. Ceuk Siti Hajar teh cempe gitu. Turidun nafsaha nyangkana mah kana dirina berhalusinasi. Namina panas, Pak, capek, biasanya orang sok aya dadangunnya. Tah kitu oge lamun misalna sok ningali jurig cenah. Nah, ya teh kusieun panik tah dedengeun we. Oh, ieu cenah aya nu siga kitu gitu. Tah ieu sami berhalusinasi gitu. Sampai Siti Hajar menyebutkan soh cenah. Jempe. Summa tasamma'at fasami'at aidan gitu. Terus we cenah tos kitu tos disebut jempe teh aya deui sora gitu. Duh, nah cenah ieu teh aya deui sora siga kieu gitu. Faqalat ras we nyariosna eta sora teh qad asma'ta in kana indaka ghiyathun gitu. Oh, cenah anjeun geus ngadangu ye naon anu kukuring di ucapkeun. Fa idza hiya bil malaki inda maudin zamzam. Ternyata eta teh malaikat Jibril keur aya dina sumur Zamzam. Berarti caket saha Ismail gitu. Fabahatsa bi aqibihi terus we cenah ku malaikat Jibril teh ditoker. Nah, jadi anu noker teh sanes Nabi Ismail. Pan sok aya dina yeuna dina ceritana apanya ditoker ku Nabi Ismail keluar Zamzam padahal dina hadis Bukhari fabahasa bi aqibihi au qala bi janahihi gitu. Maka malaikat Jibril mengais, namanya noker. Saya nyebut menoker mah. Mengais, mengais atau noker tah. Mun naon atunya disebutna di kitu tah. Tadi gitu ku bi aqibihi oleh tumit. Nya ku tumitna
nya ngoerkeun nya. Mengoerin ada teh enakeunnya mengoerin teh. Mengaisnya ngorehkeun. Ngorehkeun ku kunaon keuneng dikitukeun. Jadi anu dikoer nu ngoer teh sanes Nabi Ismail tapi malaikat Jibril au qala bi janahihi atau cenah tiasa ku tumit tiasa ge ku sayapna. Jadi anu ngoer teh sanes Nabi Ismail tapi malaikat Jibril. Bilih masih kene ngemut bahwa oh nya ku malaikat ku Nabi Ismail tadi tejeh cenah ditenjerag keluar. Dina hadis nama ku malaikat Jibril. Hatta dhaharul ma sehingga memancarlah air dari situ. Faja'alat tuhawwiduhu taqulu biyadihi hakadha. Teras we cenah pas ningali siga kitu teh Siti Hajar teh langsung kanap turun teras we dikumpulkeun. Zummi cenah. Wajalat taghrifu minal ma'i fi siqaiha. Terus terus di mana zummi zam. Kumpul di kebang siga kitu. Nah, teras we di alaan kana kendi nu tadi gitu. Fi siqaihi wa huwa yafuru ba'da ma taghrifu. Siga kitu teh. Nah, saparantosna saparantosna dikempalkeun sa Rasulullah cenah lau tarokat zamzama au qala lau lam taghrif minal ma'i lakanat zamzamu ainan ma'inan. Lamun mah kalaulah zam-zam tersebut tidak tidak dikembang tadi dibalongkeun tanya teu disumurkeun tidak ditahan oleh ditampung tapi pan ieu dieukeun di nu tadina bade keluar ieu dikembangkeun dieukeun dibendung kalaulah tidak dibendung oleh Siti Hajar cenah sahur Rasulullah lakanat zamzamu ainan ma'inan maka pasti akan menjadi aliran air yang akan deras mun urang mah bakal jadi walungan ternyata itu tina zam-zam eta pasyarobat wa ardoat waladaha teras we cenah eut tina cai zam-zam eta teras tiasa we nyusuan deui faqala alahal malaku la takhafuz dai'ah cenah Hajar tong sieun cenah di dieu cicing di dieu fa inna hahuna baitallah gitu sebab ini adalah baitullah rumah Allah Subhanahu wa taala baini hadzal gulam wa abuhu gitu tacan Bu jadi Ka'bah itu 3 kali dibangun pertama oleh malaikat hancur kedua dalam Sahih Bukhari malaikat hancur yang kedua oleh Nabi Adam yang ketiga baru oleh Nabi Ibrahim bersama Ismail. Nah, dia disematkan anak gitu. Yabni hadzal gulamu wa abuhu. Gitu. Tangke cenah ieu Baitullah teh bakal dibangun ku ieu budak jeung bapana. Langsung diwartosan ku malaikat Jibril. Matak tidinya teh di beberah heula sok tong sieun cicing di dieu. Sabab ieu mah Baitullah engke baris dibangun ku budak ieu jeung bapana. Pan aya kepastian ieu budak teh pasti bakal tumbuh dewasa. Bapana pasti bakal datang deui. Sebab terasa tos didinya mah malaikatna ieu dikempalkeun ku Siti Hajar gitu caina dikempalkeun hatta marrat bihim zufqatun min jurhum. Nah, saparantos dikempalkeun ku Siti Hajar dipeta-petakeun ya disimpan oh ieu kangge naon duikeun ka eta sumur Zamzam teh katinggalina ageung dan amina ge nya sanes sumur siga ieu jadi siga babalongan. Nah, dibabalongankeun. Teras we aya kabilah Jurhum. Nah, ieu cikal bakal nanti keturunan Nabi Muhammad gitu. Keturunan Ismail yang nanti berakhir di Nabi Muhammad. Ada kabilah Jurhum yang lewat ke daerah situ gitu.
au ahli baitin min Jurhum. Salap. Nah. Fara'au ta'iran aifan. Lalu kabilah Jurhum tersebut melihat banyak burung yang berterbangan, memutari wilayah tersebut. Faqalu inna hadzat ta'ira layaduru ala ma'in. Sesungguhnya burung tersebut pasti sedang mengitari air, gitu. La'ahduna bihadzal wadi wa ma fihi ma'un, padahal cenah di lembah ini tidak ada air, gitu. Ieu teh cenah urang teh geus ngliwat ka dieu teh sabaraha kali, gitu. Mustahil aya cai, tapi ayeuna aya manuk, buputaran sigana mah aya cai, gitu. Fa arsalu jariyan au jariyaini, maka diutuslah satu orang atau dua orang, gitu. Fa idahum bil ma'i faraja'u fa akhbarahum bil ma'i, gitu. Terus pas pendak, oh aya ieu cenah ka pendak tah. Ieu aya cai, laras aya cai. Fa akhbarahum bil ma'i, maka dikabarkanlah gitu pada mereka bahwa ada air. Fa aqbalu qala wa ummu Ismail indal ma'i, gitu. Terus eta jalmi teh nyarios pimpinan kabilah Jurhum teh aya ibunda Ismail, gitu. Sareng Ismailna di sisi cai, gitu. Faqalu, mereka berkata, ata'dzanina lana antanzila indaka, gitu. Biasa teh cenah, saya minta izin untuk bisa meminta air ini dan bisa beristirahat di sini. Faqalat, terasa diwalarku Siti Hajar, na'am, silahkan, walakin la haqqa lakum, tapi anjeun teu bisa ngahak, jangan dihak, jangan dimiliki, gitu. Filma ya qalu na'am, mangga sia kitu. Tadinya mulai Siti Hajar dengan Ismail menjalani kehidupan berdua, lalu datang kabilah Jurhum, dan kabilah Jurhum tersebut menjadi orang-orang yang menetap di sana bersama ibunda Ismail atau ibunda Hajar. Nah, itu adalah salah satu dikabulkannya doa Nabi Ibrahim ketika Nabi Ibrahim meminta kepada Allah untuk menjadikan orang-orang condong dan sayang kepada mereka berdua. Didatangkan tuh kunaon ku cai, gitu. Buah-buahan nanti mana? Tak eta kabilah Jurhum yang datang ke sana membawa buah-buahan. Ibu, tak ieu caina ku abdi disuwunkeun, ieu tah buah-buahanana. Nah, jadi nu tadi dengan korma teh tos seep koredas aya deui, gitu. Anu usahana saha? Anu usahana mah eta kabilah Jurhum ka itu ka dieu, gitu. Mantuan saha? Mantuan Siti Hajar, karena Siti Hajar adalah orang yang pertama kali menemukan air tersebut, gitu. Tidinya we nembe. Nah, berjalanlah waktu lama gitu sampai Ismail juga sudah mulai balik. Ada beberapa riwayat atau beberapa keterangan yang menyatakan bahwa belum bisa dipastikan Nabi Ibrahim itu mengunjungi Siti Hajar itu berapa kali. Nah, belum bisa diketahui, tapi pamit telepat cenah. Sumpingan Nabi Ismail teh di Palestina ke Mekah itu sebanyak 4 kali. Salah satunya ketika akan terjadi penyembelihan. Jadi ngunjungi Ismail teh hiji nganterkeun wih. Terus nu kadua penyembelihan, gitu. Pas disembelih sumping. Ai pas kalongok pasti tah mencit geura, gitu nya. Iraha 13 tahun kemudian. Dari mana taunya? Dari surat As-Saffat ayat 102. Falamma balagha mahu sa'ya. Nah, eta. Ketika falamma balagha mahu sa'ya, ketika anak tersebut sudah mulai balik, gitu. Sudah sampai pada titik balik.
Balik teh berarti anak tersebut sudah matang secara fisik, matang secara tah remaja teh Bu salaras nama eta salah satu istilah yang muncul di abad ke-18 ketika sudah revolusi industri. Ketika revolusi industri ada seorang yang bernama menyatakan bahwa ada satu fase yang disebut adolescence, remaja. Tapi di Islam teu aya tah istilah remaja teh. Islam itu hanya ada istilah anak-anak lalu dewasa. Ketika balik itu ketika mereka itu dewasa sebetulnya. Dewasa secara apa? Dewasa secara fisik, dewasa secara akal pikiran. Maka di Undang-Undang Pendidikan dan Pengajaran tahun 51 di Indonesia itu ada satu pasal yang menyebutkan, satu poin menyebutkan anak-anak bangsa Indonesia yang berumur 15 tahun maka dia sudah mempunyai tanggung jawab untuk melakukan pekerjaan orang dewasa. Jadi kapungkur mah dibatas 15 tahun dewasa masukna gitu. Tah ayeuna kadienakeun jadi bias remaja teh. Disebut kolot budak keneh. Disebut kolot dageus badag. Nah, gitu. Jadi bias tersebut. Maka balik itu sebetulnya sudah dewasa. 13 tahun itu dulu itu sudah dewasa. Buya Hamka pergi ke Mekah untuk melakukan studi sendirian umur 17 tahun. Tan Malaka pergi ke Belanda umur 19 tahun nyalira kapungkur mah. Ayeuna mah 17 tahun masih kena hayang dianteur. Pupuhu urang founding father Persis Haji Muhammad Zamzam itu belajar ke Mekah itu umur 10 tahun. Ke Mekah Bu. Sanes ka Nasrullah Hungkul gitu. Ke Mekah langsung 10 tahun. Saya 10 tahun lama dina umur 10 tahun. Maka di surat As-Saffat ini Nabi Ibrahim mengunjungi kembali Ismail pada waktu umur 13 tahun. Nah, di umur itu juga Ishak lahir. Jadi beda usia antara Ismail dengan Ishak itu 13 tahun. Berarti Ishak teh lahir pas Nabi Ibrahim umur 88 tahun. 100 sebenarnya. 80 sekitar 100 tahun. Maka dinamakannya Ishak. Tertawa. Ismail mah Allah mendengar doanya, Ishak mah artosna seuri tertawa naon aki-aki 100 tahun masih kena bisa boga orok. Nah. Ayeuna ge heboh sok ayeuna. Ini orokan 70 tahun. Terang seserian kita tambah sakamuna gitu. Nah, ini dikunjungi ketika akan melaksanakan penyembelihan. Sarah atau sepuh, berarti Sarah mau misalkan benten 10 tahun, berarti Siti Sarah 80 tahun. Terus Sarah pun dua nana, gitu. Qala ya bunayya inni ara fil manami, wahai anakku, sesungguhnya aku melihat pada mimpiku, anni azbahuka, sesungguhnya aku itu menyembelihmu, fanzur madza tara, maka apa pendapatmu? Ini juga menjadi salah satu rujukan bagi kita semuanya bahwa ketika kita memberikan keputusan kepada anak yang misalkan itu menjadi salah satu hal yang akan menentukan masa depan dia atau sesuatu yang besar untuk dia, maka ajaklah diskusi, ajak ngobrol. Cik teh bapak terek nyakolakeun teh kadi cik mun teh kersa teu kadinya. Kersa teu kadinya. Gitu. Walaupun misal sada alit keneh, tidak apa-apa, bukan masalah kecil atau besar, tetapi mereka ieu teh nan disebutkeun teh ieu teh mangrupikeun parenting nabawiyah dari seorang Nabi Ibrahim, di mana seorang ayah itu harus bisa mengajak diskusi anaknya untuk
menentukan kebijakan gitu. Jang budak nage gitu. Komo iya parentahna tos diparentahkeun ku Allah Subhanahu wa taala gitu. Yang kedua, anaknya juga sebetulnya punya otoritas. Nabi Ibrahim teh anggeus sajang kadejang naon hayu ngilu ka ieu ka luhur ka pasir naon Pak urang pencit nah apa sih gitu perintah Allah geus tong loba ngomong hayu bawa nah, kan bisa kitunya. Tapi Nabi Ibrahim tidak, ditanya dulu, coba Bapak itu bermimpi, dalam mimpi Bapak itu, Bapak menyembelih kamu. Coba bagaimana menurut pendapatmu? Tapi luar biasa Ibrahim, qala ya abati if'al ma tu'mar. Karena tahu ya bapaknya itu seorang nabi, mimpi seorang nabi itu adalah perintah. Dan perintahnya bukan perintah dari jin, setan, ataupun siapapun, tapi perintah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sama berarti didikan Ibrahim kepada istri narap dan diturunkan dari istrinya kepada Ismail. Maka sebelum ditutup punya ieu panjang keneh tapi da pami ayeuna nyambung ke panjang teuing. Pan meh ieu Bu, ai sabulan sakali teh meh aya sonoon. Tangke panggilna eta ka Ustaz Asep ayeuna. Nah, di dalam konsep pendidikan sekarang ada yang disebut pendidikan berbasis fitrah, education based on fitrah. Pendidikan berbasis fitrah itu apa? Yang pertama, pendidikan berbasis fitrah itu adalah pendidikan yang mengedepankan fitrahnya dulu dipenuhi. Satu, fitrah ketuhanan. Dua, fitrah kebenaran atau kebaikan. Tiga, empati. Empat, tanggung jawab. Anak itu harus diterapkan lu empat ini baru diberikan tugas yang lain. Urang mah ayeuna seseueurna menuntut anak itu dengan hukum taklifinya. Wajib, tapi tidak pernah menyiapkan mereka menjadi mukallaf. Mukallaf itu yang menanggung beban. Ari bebanna disiapkan ku urang. Contoh misalkan nah budak ieu duaan. Besok angkat beban ya 100 kilo. Sudah disiapkan itu bebannya 100 kilo. Pokoknya angkat we kumaha carana. Tapi tidak pernah disiapkan mereka untuk mengangkat 100 kilo. Henteu sakilo-kilo acan heula, henteu misalkan sok sakilo heula, 10 kilo henteu. Langsung weh tuh aya angkuteun 100 kilo angkat kabeh isukan. Gitu. Kita itu lebih banyak fokus kepada bagaimana fokus kepada hukum taklifinya, tapi lupa atau abai terhadap bagaimana menyiapkan mereka menjadi mukallaf. Tah Nabi Ibrahim mah disiapkeun heula jadi mukallafna, dididik heula tah fitrah ketuhanan, akidahna di luar biasa ya teh ngajarkeun akidah teh Pak. Akidah dari kecil gitu. Padahal fitrah ya teh tiap anak pasti we mau ditaroskeun saha pangeran Allah pasti. Mun dina ieu we pamidina lamun aya budak kalau ada anak-anak yang sedang berantem pan biasana kitu pabeja-beja heula sok bejakeun tah ka lanceuk urang bejakeun we ka indung urang sok bejakeun ka bapak urang mah tukang PLN putus tah cenah ieu kan listrik bapak urang polisi bejakeun tah terus tapikeun ka presiden. Nabi ka presiden pan cicing budak teh tapi langsung bejakeun ka Allah. Dari mana anak padahal budak teh budak leutik. Dari mana anak tersebut tahu bahwa yang paling tinggi itu adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berarti kan sudah ada fitrahnya, tinggal dikuatkan. Sehingga ketika akarnya dikuatkan, batang menjulang tinggi setinggi apapun tidak akan pernah roboh. Nah, itu cek Rasulullah, jadilah manusia itu atau mukmin itu seperti pohon yang akarnya menancap ke bawah, akidahnya mantap, batangnya menjulang tinggi ke atas sehingga ketika ada angin menerpa sekalipun dia tidak akan pernah roboh. Nah, itu. Jadi ya nuka dua nama sore Nabi Ismail satajiduni insyaallah minas sabirin. Maka engkau pasti akan mendapatiku termasuk orang-orang yang sabar. Ya. Itu artinya mah peristiwa penyembelihan lalu diganti dengan domba,
maka itu menjadi syariat kurban bagi kita semuanya. Tadi nu dilaksanakeun ku Siti Hajar syariat sa'i dina haji. Nah, ketika Nabi Ismail syariat kurban kangge urang sadayana. Gitu. Urang cekapkeun heula panginten duwi ka dieu masih kene panjang dina ieu mah slide-na teh sebetulna mah aya 11 slide, insyaallah bersambung bulan depan ngampleng kene gitu. Bulan depan kita akan bahas bahwa Nabi Ismail ketika pemuda menikah dengan siapa, lalu dari pernikahan tersebut dapat anak atau tidak, dan berapa kali Nabi Ismail menikah, dan dari pernikahannya yang keberapa misalkan Nabi Ismail mempunyai anak siapa saja. Nah, insya Allah dina sasih payun masih membahas tentang Nabi Ismail dulu, belum membahas tentang Nabi Muhammad gitu. Dapan kala dirunut tina nya heula turunanna turunan ti mana heula gitu. Itu saya yang dapat disampaikan mungkin untuk malam hari ini, mudah-mudahan ada guna dan manfaatnya. Kita tutup dengan doa Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.